Aing. Naon ieu? Sia mere ceban ka aing, aing butuhna ieu cepe bos 100 ribu. Heuh pan ieu 100 ribu ieu. Ieu mah ceban atuh bos 10 ribu. 100 eta 100 ribu. Tah ieu bener ieu gocapan duit ah siga sieu atuh sia teh pedit-pedit teuing mere ka aing ngan ceban ya aing butuhna cepe tah. Ieu bener ieu. Parah anjing. Mabok lagi parah tinggi mah. Gos jik indi tah geus dibere tah. Anjing ieu cepe. Bos mau nambahan deui bos. Manggeus eta ge geus gede, komo ku si ieu mah ngan dibere 5.000 perak. Woi, didinya keur naon di dieu bos? Aing ieu cai kurang keneh bos. Pang meulikeun cai aing menang duit cepe ya bos. Iya bos, menang duit cepe aing. Cai naon ieu maksudna cai? Abok bos. Eh dangdut dina hajat diharep. Moal ge meunang atuh duit sakieu hayang meunang meuli abok mah. Sabotolan cai sacepe tah bos urang tadi nang malak bos. Cai herang meunang ieu 2 botol. Iya kan menang tadi bos. Aing ieu cai geus erek beak ieu kakara sabotol ge aing kurang keneh ieu. Aing itu aya jalma itu teh limaan kitu. Aing lobaan ieu mah euy. Duiteun ieu kudu rada digercepkeun ieu mah moal balik ieu ya. Kalakah ngaruh cuaca teh jang euy. Pan heueuh coba aing kalah gararateur ieu teh. Oh. Aing ieu jalma loba teuing ieu limaan ngarumpul di dieu euy. Saha ieu? Nu betan kieu geuning. Wayahna yo. Ieu cai kurang keneh urang tambahan heula bos. Cai naon? Cai naon aing maneh? AM bos. AM AM naon? AM. Aing mah teu boga cai aing mah. Air mineral water bos. Oh, wah, aing ge Cibalong tuh. Wayahna tuh ieu atahna bos, wayahna urang minta atahna bos ieu nambahan kurang saeutik bos. Eueuh cai. Anjing sia kalah kaledek anjing ka aing. Mabok anjing. Mabok nu kieu mah. Eta cai naon cai naon naon ah. Nah atahna we bos, atahna bos. Atahna naon? Tuh cai atah itu balong. Tuh cai atah hebat tuh na balong. Teu ngarti pisan sia teh bos. Atahna teh atuh duit bos. Aing mah teu boga Jeung nambahan bos wayahna bos ieu. Geus tapi pada rewel sia mah. Diharep soalna anu hajat ieu kudu rada dienderkeun bos wayahna. Anjing we kudu rada dienderkeun. Kuat sieun. Buru, Di bos. mana aing teu boga duit aing ge cih. Nu maneh heula nu maneh. Buru bos ya aing ge geus teu kuat bos. Kuat kuat beli. Geus moal balik Nu sia maneh mah. heula tuh. Nu maneh we nu maneh. Geus. Kalah parasea ya aing geus teu kuat ya hayang Balik buru-buru joget bos. Anjing duit sakieu aing sia. Kajeun teh atuh. Anjing atuh pamajikan aing ngacaprek ieu we Buru kudu aing gula aing. butuh cepe bos ya. Bikeun, bikeun, bikeun. Yo yo yo. Aing Naon ieu? Sia mere ceban ka aing, aing butuhna ieu cepe bos 100 ribu. Heuh pan ieu 100 ribu ieu. Ieu mah ceban atuh bos 10 ribu. 100 eta 100 ribu. Ieu mah ceban bos menya ka aing aduh ngaledek di dinya mah Yo bos. Kipli. Nu sia mah mere teh saeutik-saeutik teuing kuning. Aing teh aing Geus dieukeun bawa ieu mah. Ku aing bere. Yo, tah. 2 lembar aing merena genan. Tah. Tah ieu bener ieu gocapan duit ah siga sieu atuh sia teh pedit-pedit teuing mere ka aing ngan ceban ya aing butuhna cepe tah. Ieu bener ieu. Parah anjing. Mabok lagi parah tinggi mah. Gos jik indi tah geus dibere tah. Anjing ieu cepe. Bos mau nambahan deui bos. Manggeus eta ge geus gede, komo ku si ieu mah ngan dibere 5.000 perak. Jug. Jug jug ra indi tah. Jika ditu indit lah. Teh ngan sakieu wae bos atuh sabotoleun ieu mah bos. Heueuh ampun teh ge gede sabotolon daripada tadi dibere ngan 5.000 perak ku si Kipli. Ai dangdut di mana dangdut? Tuh di ditu dangdut mah tuh. Ya. Yang rada nguriling jalanna. Kukurilingannya engke aya balong tilu di ditu. Oh, jalan nguriling bos. Nguriling, Jalan ngurilingan nguriling. balong. Ah, siap nuhun bos, iya bos nya. Oh, jug. Sabotoleun lumayan nambahan ieu. Jug. Ih anjing amit. Anjing jalma teh lieur sugan. Salamet duit maneh. Heuh kadikeun anjing. Tadi bere 10.000 ku sia, ieu mere 100 ribu. 50 ribu kumaha kunyuk. Sia salamet 100 ku aing ngan dibere 10.000. Engke digantian 10.000 mah. Abong nu mabok. Lieur anjing jalma teh eta mah. Lieur. Heeh. Anjing ieu jauh keneh kitu euy. Kudu nguriling cenah jalanna aduh. Di mana ieu nu hajat nepi-nepi anjing. Mana nu dangdut na ieu, Bos? Ya geus nguriling sabaraha kali ya teh kapanggih-panggih nu hajatna. Abong jalma mabok deui kalah ka kurilang-kuriling di bejaan jalan nguriling kalah ka kurilingan di dinya. Kurilingan di dinya geuning jalma teh dablek pisan nya. Bejaan kumaneh, bejaan kumaneh ka ditu kitu. Anu mana? Mana nu dangdut na ieu, Bos, aing kapanggih-panggih. Mana ieu dangdut, aing geus nguriling teh tadi anjing si abong kanu lieur ieu mah mere beja teh teu puguh pisan, Bos. Lain teu pararuguh Ya, geus dikirim kurilingan di dieu di deket balong. Ai tadi memejana kumaha jalanna kudu nguriling cenah ieu aing geus nguriling. Heeh, nguriling ieu tilu balong terus ka ditu tuh lurus tuh ujung ka ditu. Oh, tilu balik ngurilingna, urang tadi lebat teuing hiji ya. Ampun, teuing abong nu mabok tuh ka ditu. Tuh tuh tuh. Tuh ka ditu tuh. Cenah tilu balik, Bos, ngurilingna kakara dua balik, Bos. Oh, enggeus geus 10 balik malah mah. Tuh ka ditu we tuh. Lurusnya. Ka dieu, Bos. Oh, jug lurus. Jauh terus. keneh teh nu hajatna ya. Deket. Tah, suara musikna geus aya. Jung ka ditu. Ih, ieu Sok mah terus. balik. Bos, bener ya ka dieu, Bos. Benar. Sok tuluy. Ih, aing najis teuing. Abong nu mabok. Iya, belah mana euy teu kadeuleu. Aduh. Yo kopi-kopi acan euy. Udud beak deui, aduh anjir. Ka lembur jauh ieu teh. Hah, aing. Iya teh nepi-nepi ke tempat ieu teh. Mana dangdutna ieu teh, Bos. Lu itu jalma duaan. Kenaon. Ku aing ieu mah. Titah meuli caina euy, moal baleg ieu jalma ieu keur luluman lamun kitu. Oi, didinya keur naon di dieu, Bos? Aing ieu cai kurang keneh, Bos. Pangmeulikeun cai, aing menang duit cepe ya, Bos. Ya, Bos. Menang duit cepe aing. Cai naon ieu maksudna cai? Abok, Bos. Eh, dangdut dina hajat diharep. Moal ge meunang atuh duit sakieu hayang meunang meuli abok mah. Sabotolan cai sacepe tah, Bos, urang tadi nang malak, Bos. Cai herang meunang ieu 2 botol. Iya kan menang tadi, Bos, cai urang ya abok tadi, Bos. Eta cai naon eta kiruh kitu? Cai kiruh, Bos, ieu teh, Bos. Eta mah kopi meureun ah. Ieu teh, Bos, matak mabok cek asaan, Bos, ku Bos ieu ngeunah, Bos, ieu. Eta meuli sabotol deui mahi, Bos. Aing menang majeg eta duit cepe, Bos. Tong disangka, Bos. Kopi ieu mah ah. Aduh, si Bos mah abong. Ieu teh anu mabok, Bos. Eta teh cai abok, Bos. Eh. Sorangan mah aing nginumna kamari meureun nya mabokna ayeuna sigana mah. Eh, si Bos mah kumaha eta teh cai abok, Bos. Ya urang kan lieur, Bos, sebenarnya mah. Kopi ieu mah ih. Ah, lieur jelema teh. Nu bener ieu teh kopi, Bos. Kopi ieu mah tuh. Ah, kopi hideung ieu mah. Eh, aing ieu mabokna pada naon, Bos ya? Kucubung ngaran mabokna ge. Eta duit cepe lain, Bos. Ngimpi duit cepe naon ieu mah gocengan ceban ieu mah ceban. Anjing heueuh ieu kopi amis ki nyeunah. Ah, mabokna kamari maneh mah. Lieurna ayeuna. Lieur mikiran setoran aing teh mabokna mah ki euy. Ah, ngopi mah? Erek lah aing hayang kopi tadi oge. Ieu mah jeung ulid. Ah, meuli udud mahi. Meuli na ge hoream jauh lah. Ku aing pamalikeun. Heeh, jig. Heuh atuh nya. Heeh. Oke, nuhun ki. Ah, teu ideng yeuh. Si Raja mabokna iraha boah lieurna ayeuna. Burung sugan.